Alhamdulillahilladzi an'amana alaina bi nikmatil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwatu iman rahimakumullah, kurang ngalancarkeun pembahasan tafsir ayat-ayat hukum dina Al-Qur'an tina kitab Rawaimul Bayan nyaeta karangan Muhammad Ali As-Sobuni. Anu dibahas ayeuna nyaeta surah Al-Baqarah keneh ayat 228 dugikeun ka 231 anu berkaitan sareng syariat talak dina Islam. Jadi kalimat nama asalna tolak, tapi kusabab dina bahasa Indonesia geus aya tolak mah. Tolak teh naon? Tolak bala, tolak angin, tolak miskin, karena itu bukan. Tolak teh jadi artinya menolak. Menolak tak. Maka bahasanya itu diserap dalam bahasa kita menjadi talak. Lamun talak biasanya sok aya terusanana talak tilu sakalian. Talak itu. Nah, talak itu merupakan syariat yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi tidak akan ada syariat talak atau misalnya tidak akan ada talak kalau tidak ada nikah. Can ge ditikah sia ditalak kurang, dikawin ge acan. Bisa ditalak kumaha. Jadi syariat talak itu ada bagi mereka yang berada dalam ikatan pernikahan. Makanya nikah itu disebutnya aqdah. Semua ayat di dalam Al-Qur'an kalau menyebutkan nikah artinya itu akad. Di akad nikah teh ijab kabul. Seorang wali menikahkan anak perempuannya, saudara perempuannya atau siapapun dalam tanggungannya dinikahkan kepada seorang laki-laki, dan laki-laki itu menerima penyerahan dari yang ditikahinya teh akan, kecuali satu di dalam surah Al-Baqarah 230. Nah, fala tahillu lahu mim ba'du hatta tankiha zauzan ghairuhu. Maka tidak halal baginya sampai, nah maksud menikahinya itu bukan menikahi di sini mah. Bukan sampai menikahi oleh suami yang lain. Jadi caritana teh kieu. Kan talak teh aya dugi ka tilu, talak hiji, talak dua, talak tilu. Talak hiji, talak dua tiasa rujuk. Talak tilu mah teu tiasa rujuk. Kenging teu nikah deui ka istri eta, kenging. Biaya syaratna sampai dinikahi oleh orang lain atau sampai setelah dinikahi, maaf, harus berhubungan badan. Kali dalam hadis sebutkan tidak boleh kecuali kalau hatta daqo usailatiha wa daqot usailaha, sampai si suaminya yang menikahi mantan istrinya itu merasakan madunya dan sebaliknya. Nah, maka tankiha di dalam ayat 230 mah artinya itu adalah hubungan suami istri. Ini untuk menghindari jadi aya pernikahan settingan. Ya cenah urang geus talak tilu tapi hayang balik deui. Tah kan teu meunang balik deui kecuali tos ditikah ku batur pangawin karena pamajikan urang, mantan pamajikan urang. Tapi omat ulah di kukumaha. Akad langsung ceraikeun, tah teu meunang eta teh. Jadi harus sebagaimana suami istri seperti biasanya. Nah, adapun misalnya niatnya teh nya bener sih. Saya mah memang hayang nikah hungku terus rek nalakeun, rek nyerahkeun nya boleh. Da eta mah haknya. Tetapi tetap harus sampai hubungan suami istri dulu baru boleh ditalak, dan halal itu dinikahi oleh mantan istrinya, mantan suaminya. Kira-kira mantan salakina lamun misalnya sudah hubungan dengan laki-laki lain masih daek teu? Eta maksudnya. Jadi maksudna teh eta, jadi Islam secara tidak langsung nyarek
nyarek teh lain nyarek menikahi yang lainnya deui, tapi nyarek tong nepikeun ka ragrag talak 3 aya teu yakin mah. Sabab moal bisa balik deui kajaba dinikahi. Dan dinikahi oleh orang lain itu adalah sesuatu yang berat sebenarnya, berat untuk menerimanya, apalagi sampai harus dicampuri dulu oleh orang lain. Nah, ini nikah dan talak itu adalah syariat Allah yang merupakan sunatullah juga. Jadi sunatullah itu sesuatu untuk mencapai takdir Allah. Kieu misalna tanya ai anu neangan pamajikan tos pasti meunang tos pasti nikah bobogohan 15 tahun jeung si Deno urang Banjaran jadi kedua sumbangnya, tapi geus pasti eta bobogohan 15 tahun nepikeun bakal jadi istrina teh can tentu. Tapi si eta geus ikhtiar can geus atuh 15 tahun nah itu can jadi wae. Nah bisa jadi kudratullahnya memang tidak ada jodohnya untuk orang tersebut. Jadi orang tersebut itu tidak ada takdir Allah untuk menikah dengan perempuan tersebut, walaupun geus ikhtiar, ta'aruf, ngahitbah, geus siap-siap kanggo pernikahan, mas kawin tos disayogikeun, terus tos nyumpingan wali, malah tos daftar ka KUA, tapi namun takdir Allah teu nangtukeun jadi nikahna, bisa jadi terjadi nikahna. Kumaha we carana? Aya anu di hari pernikahan kacilakaan, aya anu di hari pernikahan ternyata aya anu datang ibu-ibu mawa budak, ieu teh cenah abi teh pamajikanana. Nah, cenah tapi kan ka isina teh terjadi alim cenah aya nah teu bebeja. Malah kasus nu kamari aya nu geus 2 tahun ditikah ternyata si suamina teh istri perempuan ngaku jadi laki-laki. Jadi sunnatullah itu rumusan Allah Subhanahu wa taala untuk mencapai sesuatu, tapi bukan baku dan bukan hanya itu. Aya nu usaha geus pasti menang hasil can tentunya, tapi lamun misalna teu usaha hese menang hasilna teh itu sunnatullahna. Kenapa? Karena ada kudratullah, ayat takdir Allah. Nah, talak pun juga itu sama, merupakan dalam satu prosesnya adalah syariat atau sunnatullah untuk melepaskan diri, tapi anu menuju untuk proses talak da cantang tu talak. Karena talak mah ditentukan berdasarkan takdir Allah Subhanahu wa taala. Maka cek Allah teh lamun misalna hiji waktu kudu manggihan talak mentak tong hariwang wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Siapa yang bertakwa kepada Allah fahuwa hasbuh, akan diberikan jalan keluar. Nah, urang mah ngan ku sabab nu kabayang teh lamun ditalak teh puntennya nu kabayang jadi janda, eueuh nu ngabiayaan, stigma negatif jeung sajabana. Teu kabayang mun urang misalna ditalak teh ku salaki nu ayeuna bakal meunang nu leuwih kasep, bakal meunang nu leuwih beunghar, bakal meunang nu leuwih bager. Kersa teu? Nya boga salaki gede ambok, gede nafsu, gede dahar. Tapi tegede usaha bisa tanya. Terus saya nalak urang teh cenah bae daripada jadi randa mending digayong we, mending bae non baenya dinya nyari oge. Teu penting mah urang masih statusna lain janda boga salah kita. Urang teh ngemut, bisa jadi takdir Allah teh lebih baik. Bisa jadi bisa menang anu leuwih kasep, leuwih bager, leuwih beunghar, leuwih nyaah, leuwih deudeuh gitu. Nya tak sabab stigma na kitu urang sadayana jadi we alim. Nah,
Maka kalau misalnya nyemutanana bahwa talak itu untuk berubah menjadi lebih baik, nya moal meunang anu leuwih goreng atuh. Nya. Redenya kunaon make cerai, pasea wae. Kunaon make pasea wae? Sabab egona taringgi, berarti engke urang milarian teh anu egona teh tidak tinggi, anu sabar, anu rada acuh cu istilahna mah teu posesif. Nah, teu posesif bahasa barudak ayeuna mah. Tah, lamun misalna urang meunang leuwih goreng, nya bisa jadi inti masalah kunaon urang cerai teh teu dijadikeun dasar untuk memilih yang lebih baik gitu. Yang lebih baik. Nah, jadi itu syariat talak itu. Komo deui kanggo pameget ulah hariwang, pameget mah nya ulah hariwang salila aya nu daek gitu. Salila aya nu daek pasti daek gitu. Tapi nyata tosnya ieu syariat talak. Nah, jadi terus deui persepsinya itu aya nu ditalak atau talak teh awan sae. Nah, lamun tergantung aya nu awan, aya nu cing nu awan naon. Awan talak teh kunaon? Awanna naon nalak gitu. Hah? Ai selingkuh mah nu awanna selingkuhna lain nalakna. Kunaon? Entah awana naon ieu mah. Awana aya syariat talak itu awana naon? Tidak disukai teh anu nalakna atau talakna. Apakah Allah akan syariatkan sesuatu yang tidak baik? Nah, ya. Jadi sebenarnya ini syariat talak itu baik. Kenapa? Karena dia jalan untuk keluar dari masalah. Ya. So, dipecat saya awon. Saya awon. Oh, tergantung. Lamun cek anu mecat saya awon. Centang tuh cek nu dipecat saya awon. Centang tuh abi mah hayang dipecat sama sangkan bisa neangan deui nu lain jeung pesangon meunang daripada mundurkeun. Nah, jadi hakikat nama itu jalan keluar untuk suatu permasalahan. Saya. Kenapa Allah Subhanahu wa taala membenci? Nah, karena ini bukan dijadikan jalan terakhir talak itu, tapi talak itu dijadikan sesuatu yang jalan pertama justru. Tekaop aya masalah yang ditalak, sok mah tahu lah gitu. Bahkan prosesnya itu justru Allah Subhanahu wa taala bukan menuju untuk talak, tapi proses nanti menuju supaya rujuk kembali. Timimiti pasea nasehatan heula, mun siri nasehatan berarti supaya cerai supaya ngahiji deui. Dijauhan supaya cerai atau supaya ngahiji deui matak dijauhan teh nanya teu pararungu geuningan kulum nyalira teh ngahiji deui. Ditengge teh ulah nunggu siga nunggu bangsat. Tapi nunggu ngadidik supaya entong kitu deui. Nya, entong kitu deui. Terus we wati mareh makamullah tepikeun ka paseana, cenah hayang diriungkeun oge nyandak ti pihak istri, nyandak ti pihak pameget. Kan ngobrolkeun naon? Yeuh yeuna hayangna kumaha? Yeuh hayangna kumaha? Tah, dugikeun ka nyari titik temu gitu. Cenah geus teu kuat hayang nalak, nya sok mun hayang nalak mah syaratna hiji kudu bere mut'ah, kenang-kenangan. Masalah cenderamata sesuai keinginan istri sekemampuan suami gitu.
Jadi mun misalna suami istri hayang alfad, suami apan sok taikeun tengahna deui nya pajero we atuh. Tah, berarti tengahnya sekemampuan dan juga semampuan. Nya kudu ningali salaki boga anak kumaha, ulah salaki gawena serabutan minta alfad, paling oge cocokan mobilanna tah bisa eta. Nah, jadi itu talak. Terus 3 bulan tidak boleh berpisah rumah dan harus tetap memberi nafkah. Cing kira-kira lamun nun niatna henteu sungguh-sungguh rek nalak kuat moal 3 bulan nya kudu meremut nya kudu bere nafkah, kudu saimah, ningali si ibu beuki geulis. Naon cenah ibu ngageulis wae nya atuh ibu teh siap-siap bisa jadi janda. Kana teh tapi tetap salila di bumi teh tetap melakukan kewajiban masing-masing kecuali hubungan suami istri. Jadi tetap ibu masak, tetap ibu melayani suami, manyeusekeun perhatian malahan mah kudu leuwihnya. Si bapak oge tetap kudu mere resiko, kudu melindungi nganterkeun, tetap masih saimah mah nu teu kengeng teh hubungan suami istri ngumpul. Kunaon sabab lamun hubungan suami istri menang teu? Menang justru tujuan Allah teh supaya ulah papisah teh ameh hubungan deui suami. Sabab lamun hubungan deui suami istri mah rujuk ngaranna. Eta nu dipihara ku Allah teh. Jadi supaya rujuk. Tah ieu teh moal bisa nepi ka 3 bulan kitu kajaba anu bener-bener boga niat hayang pisah. Kitunya anu boga niat oge bisa jadi niat narobah lamun misalna nurutkeun aturan Allah entong papisah saimah kewajiban kudu dilaksanakeun kecuali hubungan suami istri. Terus misalna teh nafkah terus berjalan kan berat sabulan teh dikuat-kuat atau ya mamah naon hayu naon ieu teh kan urang teh nuju dalam masa talak idah cenanya atasolah orang atasan maksudna naon rujuk muhun nya hayu tiba heula oge teu eta nu dipikayang ku tah eta teh mungkin kajaba anu bener-bener niat rek nalak walaupun juga sampai setelah selesainya can dirujuk wae geus 3 bulan Pak naon ieu aya mantan nga-WA rek naon nga-WA ngembek keneh berarti nya keneh nya naroskeun cenah terus ditalak nya dijawab ku abi teh mohon atos nuju masa idah terus we ngawarna teh tong hariwang tong hariwang ento bae nyindiran heula lamun ketemu jandamu eta mah bisi jadi fitnah terus we ku sindiran tong hariwang terus kitu Pak ieu ngawe anak ieu tong hariwang cenanya naon maksudna eta teh rek nganikahan nya duka abi mah kan kitu we entong cenah geus dirujuk we tah bejakeun buru-buru geus dirujuk jadi we balik deui kitu nya atawa geus beres masa idahna teh nya Bu geus beres tah walaupun geus beres tidak ada kewajiban serumah lagi tidak diberi nafkah lagi terus we aya nu bade mayunan tinggal nyarios we Kang punten ieu mah abi sanes bade ngoyakeun pamadegan akang ngan aya ngan ieu sananya cek Al-Qur'an nu lebih berhak ngan nikahan abi mah mantan salaki abi ieu aya salaki nu sanes anu hoyong nikah ka abi sok abi mah naros we ka akang nya itu bener ieu tah buktina bila perlu hayu ditepangkeun cenanya ontong cenah nah make entong kan akang geus nalak abi entong dirujuk we ku abi cenah daripada kudu nikah jematur geus dirujuk ku abi tah eta nu diharapkeun ku Islam teh nepikeun kabalik deui tah anu boga niat bener-bener mah nyajung we kebae teu naon
ngan atuh piraku we meni asa miheulaan miheulaan nuju akang masa idah mah abi teh aya nu nanggung, aya nu nganterkeun, aya nu nyalindungan, aya akang atos nalak mah abi oge hariwang. Teu aya anu napakahan, teu aya nu nyalindungan, teu aya nu mikanyaah, nyapunten we kita. Gitu Ibu. Ya, jadi Allah Subhanahu wa taala urutan teh terus berulang teh sampai ketika talak ketiga bener-bener kudu diamutan teh sabab lamun hoyong balik deui wayahna kudu ditikah ku batur. Aya geus ditikah ku batur maka puntennya aya bahasa urut batur cek istilahna. Can tangtu kersa deui. Nah, ya ayat-ayatnya Bu, ayat ke-228 ieu panjang ke di awasnya. Jadi terangkan teh perempuan yang ditalak itu menunggu selama 3 quru. Jadi idahnya 3 qurunya. Selama 3 quru itu dia tidak boleh menyembunyikan apa yang ada di dalam rahimnya. Jadi lamun istri anu teu nuju hamil ditalak idahna 3 sasih. Tapi lamun nuju hamil sanajan ngan ukur saminggu 2 minggu maka dia itu idahnya sampai melahir. Jadi sabralami 8 bulan. Salami 8 bulan berarti kudu ditanggung salakina tapi lahir. Masih napako karena dia belum belum habis masa idahnya, sudah ditalak tapi belum habis masa idahnya. Kan ieu teh lamun misalna istrina anu teu jujur mah bebeja we teu hamil. Supaya ngan ukur 3 bulan bisa kawin deui jeung batur atawa salakina ieu mah nu minta cenah hamil teh hamil kayak 2 minggu cenah 8 bulan atuh urang ngabiayaan nu tong dibeja-beja meh 3 bulan tidak boleh, tidak halal menyembunyikan yang Allah ciptakan dalam rahimnya kalau mereka beriman pada hari akhir. Dan mantan suaminya lebih berhak untuk kembali kepada istri tersebut kalau memang ingin rujuk, ingin mengadakan islah. Dan mereka itu misluladi alaihin nabil ma'ruf, mempunyai kewajiban dan hak dengan cara yang ma'ruf. Dan bagi laki-laki atas perempuan itu ada keutamaan 1 derajat dan Allah Maha Gagah serta Maha Bijaksana. Kemudian di ayat 229 tolak itu 2 kali, maksudnya yang bisa dirujuk. Cuman ya tak masalah tanya kieu. Urang sok nalak secara syar'i. Ketika nalak secara syar'i itu maka harus di hadapan saksi. Tos kitunya. Ketika didaftarkan ke KUA maka suka diminta lagi ikrar talak. Nah, ikrar talak itu menguatkan saja, bukan menjadi talak yang kedua. Eta teh ngan ukur talak hiji ngan ngaikrarkeun di hadapan hakim gitu. Jadi ngetang idahna iraha Ustad dina nalak anu di bumi iraha nalak di bumi 2 minggu yang lalu daftar ke KUA terus diminta talak. Nih ngetang idahna tuh bukan dari di KUA atau di pengadilan tetapi di rumah eta. Karena pengadilan mah hanya mencatat sebenarnya mah gitu, mencatat. Nah, yang bisa dirujuk itu adalah 2 kali. Berarti talak, masa idah, habis, atau dirujuk sebelum habis atau sudah habis. Berarti nikah deui suami si deui, talak deui, masa idah deui, terus rujuk deui. Eta ngan ukur 2 kali jatahna. Jadi ibu teh merenanya lamun ditalak ku bapak teh, mangga ditalak jatahna hiji deui, pan bade dirujuk. Mangga we cenah. Abi ge lumayan. Mana pakoh anggar 3 bulan. Terus kenging mut'ah. Jadi tong hariwang. Tong eleh geleng kitunya, tong eleh geleng. Nah, kalau misalnya urang teu boga daya tawar, berarti si suami ge sok tara ragu-ragu nalak. Jadi kudu daya tawar mempertahankan rumah tangga. Nah, kalau misalnya sudah 2 kali dan tidak halal bagi suami mengambil lagi mas kawin yang sudah diberikan oleh mereka.
tidak boleh mas kawin diambil lagi kalau ditalak. Yang boleh diambil lagi itu kalau istrinya menggugat ingin cerai, bukan menggugat ingin diceraikan. Menggugat ingin diceraikan mah meminta ditalak. Kalau menggugat cerai mah dia melepaskan diri karena suaminya tidak mau mentalaknya dengan memberikan kembali mas kawin. Mungkin ditalakna kusaha ku hakim. Tuh hakim mah teu ngawin tapi bisa nalak. Ya, ku hakim. Mungkin si suami nate saya mah teu nalak, betul, tapi dia sudah memberikan mas kawin tah copot deui. Dia telah dijatuhkan talak dengan hulu, tapi hulu itu tidak ada kuota, dia tidak boleh kembali lagi untuk selamanya. Berarti kan perempuan yang ngemut nanti lebih panjangnya. Mun urang ngahulu ngagugat dicerai berarti urang teh tidak bisa menikah lagi dengan mantan suami urang salilana. Ngemutana panjang, lamun urang apa kana aturan mah gitu. Ya urang mah jadi lalab. Sok sia yang ditalak. Sok. Pak talak Pak kali-kali mah. Jadi ulah diheureukeun. Nah, terus di ayat 230 kalau sudah ditalak maka tidak halal sampai ditikahi oleh suami yang lain. Ini bagi yang talak tiga teh katanya. Kalau dia sudah ditalak maka tidak ada kesalahan bagi mereka untuk rujuk. Nah ini bagi talak yang satu dan kedua. Indona ayyukima hududallah. Yang paling pokok mah ingin memperbaiki rumah tangga dan juga menegakkan hukum-hukum Allah. Insya Allah kiranya dikersakeun jadi talakna, lamun proses talakna sesuai jeung aturan Allah jadi pahala. Tapi lamun misalnya dikersakeun balik deui, pahala tetap menang jeung urang bersyukur. Ternyata takdir Allah itu membuat kita tidak berpisah. Nah, kemudian watimar rahimakumullah. Nah, ayat 231. Kalau sudah ditalak perempuan itu pabalagna ajalahuna paamsikuhuna bima'rufin. Kalau sudah ditalak dan sudah habis masa iddah talaknya, maka kamu boleh memegangnya kembali dengan cara yang baik. Maksudnya itu dinikahi kembali aya nama dengan akad yang baru, atau sarihuhunna bima'ruf, atau diserahkan saja tapi sama dengan cara yang baik juga. Kang tos 3 bulan enjing teh kumaha bade dirujuk atanapi abi bade dilepaskeun wae kapuranya urang geus lain-lainan. Mudah-mudahan neng kengeng anu langkung sae tibatan AA. Oh eta mah upahan da sebenarnya mah si neng ge bungeun AA yang terbaik. Nah gitunya maka maka dilepaskan dengan cara yang baik pula. Cara yang baik itu maksudnya sesuai dengan aturan Allah dan tidak menganiaya satu sama lain. Da aya numutkeun perasaan mah kadang perempuan juga tidak mau ditalaknya. Ceuk sama nepikeun ka kembali dinyanyari ge nu penting mah urang teh ditalak ya gitu. Dan itu terjadi pada istri Rasul saudahnya yang sudah tua dan tidak bisa melaksanakan kewajibannya sebagai istri. Cek Nabi teh bisi jadi bengberatan entos we wios ditalak cenanya. Cek anjeunna teh nyebatkeun entos wios keun jatah abi wios kanggo Siti Aisyah. Teu kedah dipaparin rasiko abi. Penting mah abi hoyong engke di akhirat teh tercatat sebagai istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab lamun tos ditalak mah tos lain-lainan. Lain-lainan teh lain di dunia hungkul. Nepikeun ka di akhirat ge geus lain-lainan. Nah, kemudian wala tumsikuhunna diroron ditantadu, jangan menahan mereka itu untuk memadorotkan sampai kalian itu melampaui batas. Jadi yang mah kieu misalnya tanya ditalak terus masa idah erek beak rujuk deui kitunya
tapi itu diperlakukan sebagai istri gitunya. Terus talak deui, masa idah deui, rek beak dirujuk deui, bari tidak ada perbaikan hubungan atau tidak melakukan kewajiban, itu menahan dengan memadaratkan. Dan siapa yang melakukan itu dia telah menganiaya dirinya sendiri. Oke, insyaallah mungkin tiasa diaos di buminya tentang ayat-ayat talak. Nah, hukum-hukum syariat ya punten ada kapotong teh tukang fotokopina. Yang pertama, berapa lama iddah istri yang ditalak? Yang ditalaknya seberapa lama? 3 bulan. 3 bulan itu 3 kali head dan 3 kali bersih supaya supaya jelas tidak ragu. Yang maksudnya kieu, lamun 3 kali head ditalak nate kan beres head bisa natenya kamari atau head. Terus ditalak teh talak head anu kahiji 1 kali bulan depan, head nu kadua bulan depan, head nu katilu bulan depan. Tak eukeur head keneh oge itu sudah habis masa idahnya, boleh menikah dengan yang lain. Tapi kalau sampai bersih engkewe ngantosan dugikeun ka rengse headna baru boleh menikah dengan yang lain. Eta 3 bulannya untuk yang ditalak. Istri yang ditalak 3 kuru atau 3 kali head atau 3 bulan. Yang hamil, kalau yang hamil sampai melahirkan. Kalau misalnya ditalak umur kehamilan 2 minggu berarti kurang lebih 8 bulan lebih. Tapi kalau ditalaknya teh 8 bulan 3 minggu berarti saminggu ngelahirkeun isukanana geus meunang kawin jeung batur. Bahkan cek istilah nama ditalak poe ayeuna, lahir ayeuna, kawin deui ayeuna meunang. Hukum mah kitu, Bu. Menopause kembali kepada tadi 3 bulan. Walati lam yahidna, perempuan yang belum haid dan perempuan yang sudah tidak haid 3 bulan. 3 bulan maksud. Nah, kalau suaminya meninggal 3 bulan tambah untuk berkabung 1 bulan 10 hari, jadi 4 bulan 10 hari iddahnya. Meninggalnya kalau suaminya itu meninggal dunia. Kalau itu kemudian yang sudah tidak haidnya berarti 3 bulan. Istri yang sudah tidak haid atau belum haid itu 3 bulan. Ini dalam hadisnya ada wala iya isna minal mahidi min nisaikum inil tabtum fa iddatuhunna salah 1 ashhur walai lam yahidna. Perempuan-perempuan yang tidak haid lagi menopause di antara perempuan-perempuanmu, jika kamu ragu-ragu tentang masa idahnya maka idah mereka 3 bulan. Dan begitu pula perempuan-perempuan yang tidak haid. Tidak haid belum haid atau karena misalnya dia punya kelainan geus dewasa tapi teu haid wae ditalak, maka tetap 3 bulan. Bingungnya eta anu kawin lalaki jeung lalaki. Nah, ditalak geus lieur itu tong di pikiran. Salah itu. Yang kedua, apa yang dimaksud ayat wala yahilu lahunna ayaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna. Jangan dan tidak halal bagi kalian menyembunyikan apa yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan dalam rahimnya. Yang dimaksud adalah haid dan hamil. Jadi perempuan itu kalau sedang haid tidak boleh ditalak. Jadi kusabab kudu dijelaskeun lah lamun menuju haid mah bersih dan tidaknya. Matak ditaruh heula rek ditalak cenah. Keheula Kang, abi nuju haid antos we dikeun kaberes. Poknya sok. Geus can. Geus can. Wah, tenanya kemah Kang geus beres. Poknya mau jadi dah nalakna. Nah, gitu. Jadi harus selesai dulu haidnya baru boleh ditalak. Kalau menikah sedang haid boleh. Kalau mentalak sedang haid tidak boleh. Kemudian
Yang kedua, ada yang mengatakan hamil. Kalau sedang hamil harus dibicarakan berapa umur kehamilannya. Ini akan menentukan berapa lama dia masa idahnya sampai lahir. Tapi kalau misalnya tidak hamil, maka cukup 3 bulan. Jangan sampai karena ingin lebih cepat kalian menyembunyikan kehamilan kalian supaya masa idahnya lebih pendek, tidak sampai melahirkan. Nah, demikian yang qaul yang rajih, karena dua hal tersebut berpengaruh terhadap idah perempuan dan berkaitan dengan kehalalan untuk dinikahi kembali, yaitu kebersihan rahim dari janin laki-laki yang sebelumnya jadi suami. Yang ketiga, apakah mantan suami lebih berhak kembali pada semua talak baik tuju atau bain? Nah, mantan suami lebih berhak kembali kepada mantan istrinya pada talak rujuk, yaitu talak ke-1 dan ke-2. Jadi nuju masa idah talak 1 dan talak 2 mah mantan suami yang paling berhak. Ibu ulah waka dangdos aneh-aneh, ulah waka ngajaprian aku mau nepi ka buat pengumuman tong wayahna we sampai bulan, karena suami kita masih berhak untuk merujuk kita. Nah, pada talak rujuknya talak 1 dan talak kedua. Adapun pada talak yang ketiga, talak bain, maka istri tersebut telah sepenuhnya berhak untuk menikah dengan siapapun. Terus talak katilu mah nggak bebas ibu teh, badai pengumuman, badai dangdos, nepikeun ka glowing, mangga eta. Terus mulai persiapan, mangga itu sudah diperbolehkan, karena suami kita tidak berhak lagi. Orang lain sekarang mah yang lebih berhak. Yang keempat, bagaimana hukum talak rujuk? Talak rujuk diperbolehkan dalam Islam tanpa melaksanakan akad yang baru dan tanpa mahar dan tanpa keridoan dari mantan istri selama masa idah. Si ibu teh istri talak nya 3 bulan masa idah. Bulan kedua teh si bapak yang rujuk, ibu tuh bisa nolak. Bung, tolong. Teu meunang. Wayahna we kudu nampi. Lamun hoyong cerai nya hulu menyerahkan mas kawin. Tapi lamun misalnya si bapana hoyong ngarujuk nuju masa idah, suami istri itu tidak bisa menolak, ridho atau tidak ridho dia harus menerima wayahna, karena masih dalam yang lebih berhak. Nah, walaupun disunahkan seperti menikah kembali, karena ditakutkan istri tersebut menolak untuk dirujuk setelah ditalak. Namun jika telah habis masa idahnya, maka perempuan tersebut harus dinikahi kembali. Jadi rujuk mah cekap we ku nyarios, abi bade ngarujuk anjeun, aya saksi sae. Atau bahkan ada ulama yang mencukupkan mun misalna teh ngagabrug terus hoyong sapatemu, itu sudah jadi tanda rujuk, karena itu tidak boleh kecuali bagi yang rujuk. Terus gitunya. Tapi kalau sudah selesai rujuk, maka harus akad yang baru. Mas kawin deui. Ngemot deui we si bapak teh, namun misalnya geus beak kudu akad deui, kudu mere mas kawin deui, kudu hajat deui, kudu ngundang-undang deui, riweuh geus ning tong rujut. Dan memang kitu tujuan Islam supaya bisa rujuk. Jadi ketat dan susah gitu, kecuali bagi mereka yang benar-benar. Dikesakeun nepikeun ka nalakna oge, komo boga budak kan tetep eta teh budakna lamun misalna teu ikut jeung suamina, ikut jeung ibuna kan kudu dibiayaan mangger suamina. Terus margi ieu teh ngurus budak ayeuna mah lain pamajikan urang kudu diburuhan ayeuna mah. Teu lamun anu jujur mah kitu salakina cenanya mun ditalak nya urang kudu ngabiayaan budak, nya kudu nguruhan, tapi teu bisa dicepeng-cepeng acan, nyamut panjang. Ya, nyamut panjang. Jadi benar-benar kecuali bagi mereka yang benar-benar berniat dan mengambil konsekuensi itu.
Termasuk apabila melihat suatu hari mantan istrinya menikah dengan orang lain. Wow, gitu. Ya, kita termasuk jadi pertimbangan. Da nya kitunya ai keur ambek mah keur keukeuh, tapi nalika rek ku batur geuningan sakapeung mah sok alim gitu. Nah eta tujuan. Yang kelima, apakah ucapan talak 3 atau talak 3 sekalian dalam satu waktu dihitung talak rujuk? Maksudnya kahiji atau kedua atau langsung talak 3? Jumhur ulama sepakat bahwa ucapan talak 3 atau talak 3 kali dalam satu waktu itu talak rujuk, karena ayat at-talaqu maratan menunjukkan bahwa talak terpisah, tidak dalam satu kali, dan adanya syariat iddah juga menunjukkan bahwa talak itu dipisah. Kalau mentalak 3 sekalian mah nya teu aya masa iddah, teu aya rujuk. Terus misalnya teh mutahna ngukur sakali padahal jatahna sampai 3 kali. Nah, itu tidak boleh. Maka sepakat para ulama itu ucapan talak 3 sekalian itu tetap dihitung 1 kali. Nah, langsung. Yang keenam, apakah diperbolehkan suami mengambil mas kawin dan apa yang telah diberikan kepada mantan istrinya ketika sudah ditalak? Mantan suami tidak boleh mengambil mas kawin dan apa yang telah diberikan pada mantan istrinya ketika sudah ditalak, dengan dalil wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataitumuhunna syai'an, dan tidak halal bagi kalian mengambil sesuatu apapun yang telah kalian berikan kepada mereka sedikit pun. Nah tak ibu teh nalika rumah tangga teh kudu jentre, mana anu jadi milik ibu, mana nungan ukur hak guna pake, tapi tetap kepemilikan si bapak. Yang paling pokok mas kawin usaha ibu, karena itu mah akadnya diberi, tentunya. Misalnya nafkah bulanan anu ibu, pangmalikan acuk anu ibu. Lamun misalnya motor, tah motor mah nanya heula, Pak ieu teh naon masihan atawa hak guna hungkul, cek si bapak teh hak guna bunya. Oh mohon teu sawieur urang ngambok mun kitu teu cintanya. Mah atuh da boga perhitungan masing-masing nya. Bisi si bapak teh nandonkeun keur mas kawin deui. Nah, terus ku ibu, termasuk rumah misalnya teh di atas namakan ku ibu, ieu teh bapak teh atas nama hungkul atawa dipasikeun ka ibu. Aya mah di atas namakeun supaya bapak teu kena pajak progresif. Nah, akadnya jelas. Udah jelasnya mana yang jadi milik ibu, mana yang hak guna pakai tetap milik si bapak. Nanti ketika bercerai, maka yang sudah jadi milik ibu mas kawin dan apapun selama rumah tangga itu menjadi hak milik ibu tidak boleh diambil lagi. Cing, ai kompor berusaha. Eta diakadan ku si bapak ke ibu sanes. Cantu si bahasa si bapak mah. Manta kudu dijelaskeun teh Bu. Kompor, lomari, parabot sok. Usaha. Nah, eta mah lamun usaha ustad atuh nu karari teh mah diislahkeun nih. Mohon kami bade diislahkeun engke di akhir cenanya sok ibu bade nyandak naon. Sok we. Yos canak we. Bapak mah rek meuli deui. Mangga eta berarti akadna kitu. Atau cucu bapak teh ulah ieu mah tong dicandak, ieu mah nu abi. Nah, bayahna karena anu meulina anu paling pokok si bapak, uang si bapak. Ibu ge sama. Kalau punya kepemilikan atas uang ibu, menang usaha ibu, menang warisan ti eta ibu, misalna teh nya terus dibelikeun ke rumah tangga nu ibu engke lamun pirak candak deui. Ngabangun imah misalnya teh kuduaan, itu pemilikannya tetap tidak berubah. Milik masing-masing. Namun jika istri ingin menggugat cerai suaminya, maka ia harus mengembalikan mas kawinnya sebagai penebusan dirinya. Eta mah halal dicokot deui ku suami. Kernaon? Tuh jelas. Mohon cenah
Kan ibu teh hayang cerai ti bapak. Bapak ge da butuh batur hirup, butuh anu ngalayan, butuh nu masak nya wayan. Bapak ge kudu neangan deui tah. Kan yang ditu butuh mas kawin nya wayan. Nu ti ibu rek dipake mas kawin keur anu anyar. Beda lamun ajeung misalnya bapak rek nalak, eta mah konsekuensi bapak. Mas kawin tidak diambil lagi, kemudian harus wajib memberikan mut'ah. Yang ketujuh, bagaimana cara seorang mantan suami yang telah mentalak 3 untuk dapat kembali pada istrinya? Nah, ini mah harus menikah lagi dengan yang lain, tapi bukan settingan. Disebut teh muhalal dan muhalil teh. Nu macekeun bahasa Sunda mah. Muhalnya rada kasar tapi da emang kitu. Jadi supaya halal deui manehna ngawin. Nah, tapi manehna nyaraikeun deui tah. Itu tidak diperbolehkan. Jadi kecil kemungkinan itu untuk bisa balik lagi kalau sudah dinikahi oleh orang lain. Nyata mata kedang ilmu teh kadieuna kapangkerna moal sapati-pati daek nalak 3 sabab konsekuensina harus ditikah ku batur jeung nu kadua batur oge nu nikah can tangtu daek nalak. Si ibu ge can tangtu daek ditalak deui, teh leuwih kasep, leuwih bageut, leuwih beunghar. Leuwih deudeuh can tangtu konsekuensinya berat itu. Maka bila yang ditaraskeun satecan dipekas. Alhamdulillah berarti rumah tanggana baik-baik saja. Mudah-mudahannya insyaallah aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.